Alut, ngengkui ngabandalut, pakai sepeda kabe sahabat, nah gitu. Di Bangkalan hampir tiap minggu ke Baskiye, dengan iya ada acara memang. Acara Bupati Bangkalan ngayakeun hiji naon teh ngaranna teh? Lomba sepeda santai ya sahabat. 45 sepeda ieuna hadiahna engke. Ya kada pengambilan kupon di Deuk Lanceung ya. Deuk Lanceung. Lamun cek urang mah di Galadak Panjang gitu tah, mun cek Sunda mah. Cek cara Madura mah Deuk Lanceung. Aya budak leutik gitu tah. Di bawa. Nah, kawas gitu. Oke, kita gawas lagi sahabat.